Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate acana hayu urang panjatkeun puji sareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu tos maparing rahmat dugi ka urang sadaya tiasa kempel di acara dinten ieu. Shalawat miwah salam mugia salamina dikocor golontorkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, tur mudah-mudahan dugi ka urang sadaya salaku umatna. Hadirin sadaya anu kusim kuring dipika hormat, alhamdulillah dina dinten ieu urang sadaya tiasa patepang rarai dina urutan meriahkeun hari kemerdekaan Indonesia. Urang sadaya kada uninga yen Indonesia teh tiasa merdeka hanes ku cara nu cuma-cuma. Seueur pisan bantusan para pahlawan anu berjuang ngorbankeun sagalana dina ngabilaan Indonesia merdeka. Ku kituna urang sadaya kedah neruskeun perjuangan para pahlawan ku cara giat diajar jeung ngawujudkeun cita-cita bangsa, pikeun ngajadikeun kahirupan bangsa Indonesia. Lian ti eta, seueur keneh sikap anu ku urang kudu ditunjukkeun, diantarana ngajauhkeun diri dina sagala pengaruh narkoba, pergaulan bebas, tawuran anu ngabahayakeun nyawa jeung sajabana. Anu lainna, supaya bangsa urang bisa jadi bangsa anu maju, anu gemah ripah atanapi anu tentrem makmur, nyaeta urang kudu bisa ngeusian ieu kemerdekaan ku kegiatan anu hade, anu bisa mere dampak kana kamajuan bangsa. Urang sadaya salaku generasi penerus bangsa bisa ngabajukeun bangsa tina sagala bidang. Nah, dina bidang ekonomina, bidang pendidikana, atanapi teknologina. Misalnya dina bidang ekonomi, urang bisa ngembangkeun usaha anu bisa ngabantu sakaligus nganyejahterakeun para karyawan atawa masyarakat. Dina bidang pendidikan, urang bisa nuntut ilmu anu luhur terus eta ilmuna dimanfaatkeun kanggo kamajuan bangsa. Sajabi ti eta, seueur keneh hal-hal anu tiasa ku urang dilakukeun dina raragang ngeusian kemerdekaan ieu. Ku kituna karerencangan sadaya hayu urang sami-sami babarengan ngeusian kemerdekaan ieu ku hal-hal anu manfaat. Bojang diri urang, keluarga urang, atanapi jang negara tercinta ieu. Rupina sakitu wae pidato ti simkuring. Hapunten bilih aya cariosan anu salah atanapi kirang merenah kana manah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.